Pan tugas aing tah lah. Ayeuna teh malam minggu ya. Malam minggu. Lah heueuh. Ah bisa wae sia. Siga batur urang ulin. Kudu kumaha kitu? Nongkrong di warung. Lah sia geuning ngajakan nongkrong. Lah heueuh, tapi ieu rupa sia kieu amat sih. Lah emang kunaon kitu? Lamun kieu atuh ngerakeun. Cak mah aing ge kasep. Wuh, cek masih ya kasep cek aing masih gak belum sape. Buset ting sia mah kabina. Tapi kodong tadi aing perasaan di jalan nempo sia perengutna jadi kitu wae sih lu. Aing teh teh nyaho aing teh keur pusing, Pi. Biasa boga ka pusing sia pusing naon? Aing pan kos siga jelema. Heuh sih maksudnya pusing naon sih ya? Ari nempo batur mah berka ditu, berka dieu. Oh, nya jalan-jalannya. Boga kabogo. Ya, oh jelas. Coba ari kos urang. Ya dipikir-pikir mah heuh aing ge sih. Tadinya mah Aing teh era ku batur. Handapeun aing geus nikah, aing can nikah. Ya heuh sih. Loba-loba teh ngomong urang ngopi cenah ngadenge warung di ditu. Ya hayo ke warung atuh. Ayo. Ayo, let's go. Minggu malam panjang. Buset, sorana kata cempreng. Rame di nu kariaan. Iya teh dihirupkeun. Tapi ngomong-ngomong hari sia bisa nyanyi kitu mah ku aing geus dibawa. Bawa ke kontes dangdut meureun. Alus teuing. Naon organ? Kapolsek. Buset. Rek dikumaha di polsek. Tembak mati ambe paeh. Petak sia. Bener. Lah, sia sia tuming. Garandeng sia. Heran ieu. Ah, Enak. Cek manehna di Bapak Marong aya anakna tilu. Aya tilu ming. Kumaha urang sampeurna ka imahna ieu? Ya, ulah dililakeun sabab ke peuting mah sieun kaboro ku batur ongko. Heuh. Ayo lah. Sia lu. Ha. Lah ayo. Pokona geus ngebat aing pokona. Ayo. Mati ieu urang tiluan nya. Ha. Ayo. Ulah dililakeun. Ieu mah gara burung aing sabar ieu. Tah, keudeuh heula ieu. Aing di dieu asa keder sabenerna mah Mingwi. Keder kumaha? Ari desa Kedawung mah emang iya, tapi mah Bapak Marong bingung di mananya. Buset, sukan cek aing sia nyaho. Ari aing nyaho mah moal nanyakeun ka sia tuh. Aing ngomong apa wae? Apal sia mah aing digetokan we tolol lah. Banyak atuh mah nepi keselan wae. Geus satu lah ambekan. Nah, ngomong kayak jelema tuh lo. Nah, Mana? Teh. Ih, share ke mana sih? Lah maksudnya aing jelema tolol. Maksud gitu aya jelema itu keur diuk. Kumaha orang nanya ke manehna? Oh, ngomong atuh tolol. Ngomong Sia tuh dah. Sugan teh aing aya maling. Eta cek aing oge. Ayo urang tanyakeun ah. Ayo. Ulah dililakeun. Tah aya jelema. Ayo, tanyakan ku sia. Aing sebenarnya mah era tolol. Kan segala era-era aing ngomongna ka aing. Aing sebenarnya Oh, wae nyepi. ke orang dia tuh wawu iya. Ye, sia. Tapi ngomong-ngomong daripada urang kesesat di jalan, aing nanya, Ayo, tanyakan ku sia. bulan perak. Rek sia duanana ge anu bener. Ya atuh pulan cenah pi. Punten. Mangga. Arek kamarana ieu? Aja ka dieu. Ngomong-ngomong dia numpang ditanya. Eh buset, Kunaon sih Pil? emang si curik numpang ditanya. Ot batur teh numpang tanya. Tah eta. Hulu mah tuh digedikan wae. Kunaon kitu Ming? Nyeri meureun sia. Nyeri ge saeutik. Ya, batur mah ngegebukna make jiga. Tah, kieu. kos sia babatur aing tolol ieu. Itu Oh, nya. ngagediga kieu lah sia mah kitu. Buset, sia mah beneran ah. Ulah sok kitu bego ah. Ya ngomong-ngomong ge numpang tanya imah Bapak Maring di mana? Eh, masuk. Itu salah deui wae. Emang geus ganti? Ti kamari. Bapak Maring di desa Dusun. Marong. Bapak Marong di desa Dusun. Dusun baraha. Tilu. Buset. Loba tah dusun. Loba-loba teh. Ya ngomong-ngomong di mana ya Bapak Pamarong? Bapak Marong. Heeh. Tuh, imahna nu tembokna warna hejo. Buset ka kiri. Oh, itu meureun tuh. Itunya. Ya, imahna geding. Gedong. Duh, kuat. Oh, astagfirullah. Ieu ulah dililakeun pokokna geus peuting jam 9 ya. Itu imahna nu aya kentengan. Lain pake eseng batur mah. Eh? Ayo ah, Pi. Ayo. Nuhun mangnya. Ini ayo, Mang. Emang, nuhun yo. Eh, ngomong-ngomong boga rokok tuh. Ya pas nu burung eta rokok ah. Atuh ah. Ngerakeun aing sih. Eh, sama puguh. Di aya-aya wae budak ayeuna. Teh kamarana nya? Lain urang intip. Ayo. Bisi maling bebek. Ayo ah, Ayo. Bok. OTW. Mana Nah, jigana ieu ya imahna ieu. Astaga, buset, aing kakarak nempo imah aya aya blendong di luhur eta. Siga naon tak belenong sia. Itu Lampu Lampu budak. Ari di mah aing pake patromak. Siapa Nora? Ngomong-ngomong aing kita ngomong-ngomong aing kita kuat aing pi. Sia rek ka mana? Sia kunaon sih? Pacar paling sia tuh pantoan. Eh, ilok ti mah imah model kos sia aya pantoan. Buset. Lah remote. Ya ari di lembur aing imah kos kieu teu pake panto ieu. Pake naon? Pake sariksing. Buset. Sia ulah disaruakeun jeung imah sia, imah gedong. Het, imah aing aing ari beunghar moal nyieun imah kos kieu aing ah. Emang kunaon? Sieun. Ari gempa ge sieun katindihan. Katindihan naon? Kos imah aing tuh di ditu ge asa alam imah aing ah. Salam. Oh. Poek. Si alam. Ini masih asa alam. Gimana? Ngomong-ngomong Oh, beda jeung imah aing ming. Termasuk kunaon? Imah aing ge tara riis. Oh ya ASEAN. Bilikna bolong. Buset. Ya ngomong-ngomong tong dililakeun pokona aing ngasup yang geus hayang kajepit aing. Kajepitan sia. Hayang kajepit lemari. Ya mah. Ya ngomong-ngomong tong lilakeun ah nya Ayo, panto. Si ieu pantona geuning beda nya pinya. Tah ieu heeh. Oh, iya pantona. Ya lo. Biasana make remote nu kieu ye. Eh, sia lapatan mobil remote pake remote ah. Lapan canggih dong. Sia. Siapa tahu. Kuduna di lembur aing henteu ditalian ku karet kajeblak beungeut ya kos kieu teh ye. Ya, Sama saliksing. ulah dililakeun ming. Teu dikunci ya, coba buka ming. Buka ming, buka. Buka mah aing coba buka mah. Astagfirullah kade kajedot dah. Yang ngomong-ngomong asup ka jero sia saurang tuh. Ah, Ih lo, lah sia tepi. Sia heula. Teu da aing ya. oh, sia mah orang. Lah geuning ieu imah. Pantona belah mah. Pi kade sia pi? Mana? Ieu geuning panto di dieu pi. Eh burung ieu tah panto mah tah. Model anyar pantona gede ieu. Buset model anyar ti baheula lagi kos kieu. Ari di lembur aing panto imah aing lain kos ieu ieu. Kos kumaha? Pake jarami. Sia mah imah gubuk mah. Eh beak imah batur atuh sia mah. Ajar atuh ke sia. Sia mah lu. Kunaon? Buset emang batu. Kadang ming biasana tombol-tombol anu sok tang ting tang ting nah ieu. Wah, tukang es. Eh tukang es tang ting tang ting gitu. Oh, bel. Wah, eta sih ngarti. Coba siapa sih hidangan sama Pi? Di mana bel aing teu ngoh. Eh belon sia mah ah. Lila. Udang bah, udang bah. Ih. Bel lah panto batur. Ih, lila budak ah. Assalamualaikum heula tuh. Ayo, rasa sia mah. Ayo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Uing di luar. Lah, sia di jero. Sia kumaha sih? Aya ge assalamualaikum mah. Sia assalamualaikum di jero assalamualaikum. Eh kumaha apa? Nya teh nembalan. Oh, waalaikumsalam. Di kamarana nya. Coba aku siapa ketok be. Ku aing cuman nya. Heeh. Punten. Assalamualaikum. Saha eta nya? Kamarana nya. Halo, sudah jalan mati. Oh, sugan sana mah. Tara ih kok siga aya irungan pantonya. Be. Ya, Abah. Hampura bah dihaja. Hampura banyak. Gara-gara Ampura, pake Bang, ampura, dihaja Bang. sia. Ya. Ada kieu we ka dieu teh. Naon? Ayeuna kieu pi, Ming. Kumaha lu? Ayeuna kan mah bapana geus kaluar. Heuh. Kumaha carana urang ngalah hate manehna? Bisa teh sia? Oh, bari. Paeh batur di hatena mah. Lain maksud gitu budak Oh, dia olo, dia olo. Eh di olo. Oh, maksud bisa teh sia. Oh, aing mah pang pinterna nu kitu mah. Tapi masing-masing kudu aya nu bisa ulah sarua ye. Ah, Siap. tenang. Dek saheulan. Sia heula mending ge. Heula. Lah aing pan paderi. Sia tuh Ming. Sia Ming. Oh, sia deui lah. Lah ya Si nungguan aja aing nungguan. Ayo. Bah, kumaha al cager bah? Cagur atuh Jang. Naon kitu? Syukur atuh bae cager bah. Pangabeuki angger bah. Nya angger atuh Jang. Pais karbit. Buset.